Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Di jumpa tepang di pemirsa sarang simkuring di channel politikus cilik anu di danagat ayana bade ngabahas babad Sunda dina Kidung Sunda Ratu Pajajaran perang BUBAT. Satu acana anu acan subscribe mangga kantun mencet subscribe na, like, share, serang komen kanggo nyokong ieu channel langkung majeng ka payuna. Supados teu nyangkelong kana waktos mangga urang ngawitan kedaran perang BUBAT Kidung Sunda Ratu Pajajaran. Urang Jawa anu ngalumbara ka Bali tea beuki lami beuki ngirangan ka Jawaanana. Tangtuna lajeng awor sareng urang Bali. Tah kitu kibujangga anu nganggit Kidung Sunda teh geus moal boa tangtos turunan urang Jawa anu ngalumbara ka Bali tea. Ari anu dianggitna hiji kajadian dina jaman Hayamwuruk bisa mimiti ngasta Majapahit. Kieu unggelna eta kidung teh. Prabu Anom Hayamwuruk ngalamar putri Sunda sarta janji yen ni putri bade dijenengkeun prameswari. Lantaran Ratu Sunda percanten kana subaya Raja Majapahit nya putra dipaparinkeun sarta dijejapkeun ku anjeun ka nagara Picarogenana diiring ku pirang-pirang pangiring. Hayamwuruk sayagi bade mapag pri pameswarieun nanging dihalangan ku Gajah Mada. Majar kirang peryogi gusti mapag urang Sunda sapertos kasasama samartabak. Kedah nama Nyi Putri dianggo bakti ka gusti tawis ku gusti. Waktos urang Sunda nyangkeun utusan, eta utusan nyaeta utusan Ki Gajah Mada. Dihina sarta henteu dideuheusan ka raja. Hayamwuruk henteu kersaeun mondah kana alpukahna Patih Mangkubumi. Geus kitu bawaning kadar lat raja lali kana janji subaya ka Ratu Sunda. Urang Sunda kahartieun yen Gajah Mada boga niat bade naklukeun. Gancangna mepek balad, Gajah Mada nanya sakali deui ka urang Sunda. Daek hanteuna ngabaktikeun Nyi Putri tawis Nyi Putri mi gusti. Nanging Ratu Sunda tekersaeun ger perang campuh. Urang Sunda kasoran, rajana pupus di pangperangan. Ulah poho yen inditna ka Majapahit teh lain rek perang. Tangtuna mawa balad ge muarea. Barang kadangu ku Hayamwuruk anceuna kacida kaduhungeunana. Cidra kajanji ka Ratu Sunda. Enggalna angkat ke tempat putri, nanging putri geus pupus, suduk salira ngiring rama. Hayamwuruk tedamang wales, kasengsrem kunyi putri, dumugi ka pupusna. Barang para pangagung bade mengahukum, Gajah Mada ngahian gentos jasad. Leungit tanpa lebih, ilang tanpa karana, mulih kajati, mulang ka asal. Sabab Gajah Mada teh sayaktos nama titisan Batara Wisnu. Wallahu a'lam bisawab. Nah pemirsa, eta kidung Sunda Ratu Pajajaran dina perang BUBAT. Mugia urang tiasa nyandak
hikmahna tina ieu kajantenan, candak anu saena, pijeun anu awanna. Mugia tiasa mangfaat kanggo urang sadayana. Wirujeng patepang deui dina carios anu sanesna. Billahi taufiq wa hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.